Zarah ka Kangjeng Nabi mah teu kudu ka Madinah. Ka Madinah so teh nu boga duit. Cara Haji Mamin, cara Pak WH, cara Kapolres, jeung para nu sejena nu baroga duit. Zarah ka Madinah. Nu miskin cara urang mah cukup maca sholawat ka Kangjeng Nabi geus zarah. Cukup. Kanjeng Nabi nyaritakeun asal kaula di salaman, "Assalamualaika ya Rasulullah." Emang kula teu ngadenge pan kula mah teu maot. Boro-boro kaula cek Kangjeng Nabi, jelema nu maot syahid wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Walakin la ta'lamun. Para syuhada bae ge teu maot anu nempel ka Kangjeng Nabi atau komo Kangjeng Nabina. Nu mantak tadi Kangjeng Nabi hadir di dia waktu Ki Jamal ngomong teh si budak saha. Cek Kangjeng Nabi bloni budak ieu. Tiba deui ku Haji Pudoli ieu mah 2 kali.